Assalamualaikum baraya hayu dina dinten tadi siang mah urang bersihan heula jalan ameh raos diange mapahna kumargi ieu teh tos rada lami ku sim kuring teu dibersihan tinggal baraya jukut runtah sagala aya meuni hoream ningalina ge pami diantep wae mah tambih beuki seueur sampahna satadina mah sim kuring teh bade ngored kuburan ari pas ningal jalan meuni seueur sampah asa teu betah ditinggalna ge komo angge mapah mah paur aya oray komo teu wengi mah kumargi jarang dicaangan ieu teh katambi seueur mulang kali sok arameng di lapang asa palalaur ningalna ge soalna murang kali mah aramengna teu rajeng wiwaha sagala digabres pur kacugak bari ieu teh jukutna meuni parageuh abong nempel kana tembok ieu mah sakantenan ngajagi jalan bilih reuksak pami teu dicabutan jukutna mah soalna teu ku urang mah bade kusaha deui ieu jalan dijaga ameh teu enggal reuksak kan pami sae wae mah raos panginten ditinggalna ge komo diange mapahna mah sim kuring mah sok asa teu betah lamun ningal jalan seueur sampah teh sok asa kumaha geuningan sesah dicarioskeunna hayu ayeuna mah urang sasapuh heula jalan ameh enggal beres soalna watos bilih kabujeng aya nu ngalangkung atawa aya nu nyenak motor katambi sok aya nu icalan kalebet ka dieu jadi hawatos pami teu enggal dibersihan mah bilih pameng ku sampah tuh ayeuna mah katingalna ge raos nya pami tos dibersihan mah. Kantun enjing sim kuring insyaallah bade ngored kuburan kumargi ayeuna mah teu kabujeng urang gunukeun sampahna engke urang duruk ngantosan heula garing soalna ieu rada baseuh teu tiasa diduruk ayeuna mah baraya sampahna teh.